Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 11. Para mitra sadaya, mangga urang teraskeun di hanca nu katunda kamari. Teu karasa memang waktu nyerelek. Kurarasa anu ngaranna pan mah meni asa cikeneh naker. Jang Pardi jeung Nyi Aminah cicingna di Mang Darta. Padahal geus aya kana 8 poena atuh isukna di imah Mang Darta loba sema. Babakuna tatangan nu dareukeut pada jul-jul kalolobaanna mah kaum awewe bari daratangna barang bawa. Aya nu mawa beas diwadahan kana baskom, aya nu mawa segon, aya nu cau jeung sabangsana, ti eta masing-masing kaingetan. Samalah aya geuning ngirim cau turuyan jeung suluh, si horeng Mang Darta rek boga maksud nyalametkeun ngawinkeun Nyi Rukmini ka Jang Pardi. Beuki beurang beuki loba semah nu daratang kalolobaanna mah, kaum awewe bari saurang oge dina daratangna eueuh nu lengo pada ngaririm kaingetan. Nyambungan kanu rek boga hajat da puguges kitu ka ilaharanana di eta kampung. Piisukadeunana rek walimah teh anu nyambungan mah geus daratang beda deui jeung di kota. Nu rek nyaramungan teh atawa di kasebut uleman teh dina waktuna walimahan. Nu barang gawe di dapur geus saribu. Nu digawe para mitra. Migawe sewang-sewangan samalah si sebul mah pidua poyeun geus babantu di Mang Darta. Atuh pugawe kasebut kulawargana Mang Darta jeung kulawarga Bioya. Sajaba babantu teh dina waktu datangna pada marawa kaingetan sabogana-sabogana. Nepi ka bangsa opieun kaya nincau ranginang opak wajit jeung sabangsana meni pohara loba naker. Atuh kitu deui beas aya kana tilu karungna encan segon. Nyaan para mitra ditilik kana kitu namah Nyi Rukmini gede milikna. Loba anu nyumang tadi namah rencana Mang Darta ukur sakadar siduru isu kalawan moal onang-onang. Tapi dina kabuktian namah kasebut hajat rongka. Mencit doma negi aya kana tiluna doma jalu baradag naker. Nyari kukitu teamah pantes. Mang Darta rek loba anu nyambungan ge sabab alus pepelakanana jeung dipikolot kusa kampung didinya. Harita Jang Pardi kasebut calon panganten. Kasebut calon panganten. Panganten lalaki ti isuk-isuk ti daek kaluar pisan sakitu batur saruka bunga. Keur manehna mah boro-boro kadae keureuy atawa ngobrol, malah ngajelengut we di kamar bari teu weleh carindak-dak. Mang Darta keur ngawarangkong jeung sababara urang kulawargana, malah kaselapan ku tilu urang tatangana nu nampeu. Kitu deui Aki Ocen oge aya keur ngobrol jeung Aki Pardi anu katelah Aki Jatma. Aki Napardi nu katelah Aki Jatma pada-pada geus rek parikun ngan Aki Jatma kurang reungeu sajroning keur ngobrol teh Mang Darta. Gawena rarat-reret siga aya nu ditinggalian. Sakapeung alagag ilegeug nempoan kaburuan, sakapeung ret kalawang nudat ka dapur. Tilila gero Mang Darta ngageroan Nyi Rukmini nu tas meunang ngerik tarangna ku juru hias. Nyai. Kah? Nyi Rukmini norojo ti kamar hareup. Nusok dieusian ku indung bapana dari kamar Nyi Rukmini mah dieusian ku Jang Pardi. Aya pikir saeun naon abah? Lain ari Jang Pardi ka mana? Asa teu katingali ku abah. Moal di luar mah kitu atawa di kamar keur sare. Ceuk Mang Darta si horeng rarat-reret leungiteun ku Jang Pardi. Piraku ngawa di luar sagala abah mung duka upami nuju ku lemah di kamar. Oh, cing deang heula tuh ka ditu ari aya keneh mah keun bae aya mah. Ke urang tinggal di kamar abah. Nyi Rukmini ngaleos barang ngelowal ti lawang kamar kasampak Jang Pardi keur ngajelengut bari diuk sisi ranyang. Har eta si Akang disangki mah nuju kulem name abah naroskeun ka abdi. Kunaon calik we di kamar Kang? Nyi Rukmini diuk ngareneng. Karaos puyeng Akang teh bireh wengi katingalna kirang kulem pangintenya. Okna bari neuteu. Ah. Teu kuna naon ruh. Temal Pardi tapi budina mah beda semua alum. Moanya teu kuna naon katingalna saporos anu ngangluh.
saya sahurkan kan. Nah ya anu karaos dina salira atanapi anu katiraos mana ti abdi atanapi ti kulawarga abdi. Mangga we sapa sahurkeun sabaros ka hartos ka abdina gampil nya mutanana. Aya ka teu raosan tina perkawis naon atuh? Pami aya nu kalepatan, kalepatan naon atuh? Abdi rumaos lepat bade nyuhunkeun di hapunten jalarannya kitu sipating jalmi mah. Sok aya wae ka hihi lapanana, Kang. Nyi Rukmini ku ayeuna nyarita make rada carindakna, karet Pardi samemeh nemalan teh make ngareret heula. Tuluy neuteup kana beungeut Nyi Rukmini ka Ragamang Pardi nyekelan kana takhta. Ruk. Ulah kagungan sangkian anu teu kantenan, Nyai. Akang mah dita tadi aya di kamar sanes menaka teu raos ti Rukmini atanapi ti kulawarga Rukmini. Sok sumawonten Rukmini kagungan kalepatan maka Akang. Teu, Nyai. Teu aya kalepatan naon-naon. Mung Akang teh Pardi nyarita teu kebat siga nu beurat ngedalkeunana. Puguh we Nyi Rukmini asa beuki kaget. Mungkumaha Kang sok enggak saurkeun supados ka harto supados henteu janten gangguan kana hate abdi. Upami saya disanggemkeun mah Akang teh tos dua dinten ayeuna hate Akang ngaraos isin campur teh. Naon teh? Muhuna langsa Nyai lah. Isin dina perkawis naon Kang? Sareng isin teh isin kusaha. Nyi Rukmini nya sedek tumanya bari teu leupas tina paneuteu. Mun ngaros isin sareng nalangsa teras ku sepuh Akang we disangki kunu sanes mah Akang teh kasebat jalmi nunggul pinang. Jalmi pahatu lalis. Nya antegana sepuh Akang sakitu kamari Akang nepangan oge kalayan wawartos bade salametan dina dinten enjing. Dugi kalapur teu aya ka dieu. Tos kantenan aripun bapa mah kamari Akang sasang mengge batan ngawaler malih ngajengkat kaluar teras angkat. Padahal Akang kamari ka ditu teh sanes bade barang suhunkeun kanggo kapriogian nikah. Sakawitna mah Akang teh moal ka ditu mung Abah keukeuh. Miwarang nepangan jalaran saur Abah ge saya awon Ibu Rama. Bade ka dieu bade henteu tilangkung. Eta nu dianggo isin ku Akang teh Ruk. Siga pisan sepuh Akang nu teu ngahargaan ka Rukmini sareng kana janten sepuh di dieu. Pardi kakara ngajelaskeun. Yen manehna keur manggih kana langsaan. Kunu jadi indung bapa kasebut anak rek kawin meni teu datang pisan boro-boro kamere teh. Eleh keneh kunu jadi aki kasebut geus rek pikun make datang di belaan tuna karaya. Samalah boga hayam sasiki-sikina oge keukeuh kudu dibawa. Kang Pardi, abdi bade tumaros ka Akang dupi Akang nyaah ka abdi henteu Kang? Nyi Rukmini nanya bari Cipanon beuki ngarenclong. Taksiran kabawa sedih ku caritaan Pardi pisalakieunana. Atuh kantanan wae nyaah maru. Akang lebar ka salira ku anjeun? Lebar. Nyaah ka salira? Nyaah. Upami nyaah ka abdi Akang? Lebar sareng nyaah ka salira ku anjeun bari antawis Akang sareng abdi bade silih pika asih. Tos ulah bade ngemut-ngemut ka isin sareng ka sedih tina perkawis sepuh Akang. Teu araya ka dieu, bios mana kita ogé henteu ridoeun panginten. Kudasar eta mugi-mugi Akang sareng abdi salamina aya dina panangtayungan Gusti anu maha suci. Allah subhanahu wa ta'ala anu hartosna mah urang ditebihkeun tina sagarupi pancabahya. Disegedengeun urang arageng milik. Sing saterasna antawis abdi sareng Akang silih simeuh ku kadeudeuh. Silih siram ku kanyaah ti lahir dugi ka batin. Kanyaah Akang, kanyaah abdi, bagja Akang, bagja abdi. Cilaka Akang, cilaka abdi, saka nyeri, saka perih, sapa pait, sama manis. Anu mawi tos ulah ngemutan di perkawis sepuh Akang. Sanaos teu aya kami keemutanana oge ti sepuh Akang geuning teu burume urang teu aya milih. Nu masihan itu, masihan ieu. Meni seueur atuh tamu titilu lemur ti kamari keneh teras-terasan murudul ampir ka dieu sadayana. Kapan eta teh milik urang sadaya, Kang? Mugi-mugi we sing saterasna salami urang ngawangun rumah tangga aya milik kenging hasil cikaringet Akang sareng abdi. Kenging rezeki anu halal anu maslahat dunya akhirat. Malih kangge abdi mah di mana parantos ngawangun rumah tangga moal bade cicing. Nu hartosna milari rezeki moal ngandelkeun ti Akang bae tangtos abdi ge ngabantu-bantu. Jalanan abdi tetos gaduh ngagaduhan cita-cita. Hoyong motekar, hoyong sadarajat sareng jiwa pameget. Sadarajat sotenan tina perkawis karajin kana kapinteran. Abdi mah alim kalebet golongan istri heureut deuleu pondok lengkah kabisa ukur jeuh cimata.
atau tetap iheun abdi ngalangkungan kapinteran ti kaum pameget. Jalanan kapinteran eta sanes kangge pameget bae dalah istri gitu aja lepatna. Buha kapayuna mah seueur istri anu palinter jaranten pangkat. Tah kitu cita-cita abdi teh kan. Sanes hoyong pinter bade minteran kanu janten caroge sanes. Mung kapinteran kangge jalan tarekah milari rezeki anu halal. Tos ayeuna mah ngalih calikna di luar. Jalanan nembe abah naroskeun. Nyiruk mini saterusna. Nabebaraha sangkan pardi teu kata lanyuran ngukut kapeulih ati tinu jadi kolot. Koloyong nyiruk mini kaluar ti kamar. Aya si Ujang deh nyai. Mang Darta nanyakeun bari ngareret. Aya bah name guga. Nyiruk mini ngabohong kitu sotenan ngaragangan. Oh arpai ngan juga tingali-tingali ari keur sare mah. Disangka ku abah mah aya we di luar. Cik Mang Darta telila torojol pardi kaluar ti kamar. Tos leleson Ujang. Pokna ngareret ka pardi, muhun bah kapulesan. Tema padi, budina rada marahmai bisa micin semu henteu nyirikeun keur manggih ka perih ati. Gek pardi diuk dijireun aki jatma nu keur ngobrol uplak jeung aki encon. Ari nyeruk mini harita, amang nyita mang nyai mang nyicieunkeun cai kopi keur pardi. Kituna mah keur nyeruk mini meni aya ku getena keur komo engke geus rumah tangga moal teu husu ngabula anu jadi salaki. Heuleut sawat menit para mitra pardi gek diuk digireun akina kalacat si Sebul Unggah gek milu diuk. Hayang ding bareng we urang mah hujan turun yeuh. Arep-arep di kamari we hujan geuning geuning. Si Sebul teu puguh-puguh ngadon ngarep-ngarep hujan. Tuh nya Kang, si Sebul mah teu kaoporeg teuing meuleum lamusir. Tuluy we datang penyakit ngacona, cek Abas rada ngabalieur. Ih, wayo, ieu, nya mah datang penyakit segala ho. Ih, meni leueur aing. Heeh, ngaco, kubatur ulah sina hujan, ieu mah kalahayoh nangtang hujan. Atuh ilaing teu puguh teuing euy Sebul. Ih, sok teu pararuguh, kaos nu lieur ilaing mah Sebul. Ih, batur saha sih? Kuno aya di dieu, kapan dieu teh norek boga maksud lain? Ih. Ih, nyawe cuma si abah boga maksud. Ih, Mang Abas, ulah salah paham, ulah salah arti gitu. Pangna si Sebul ngarep-ngarep hujan teh, bisi ngeca nyaho, ngaraskeun mangkarunyakeun we si Sebul mamang. Kayak hiji karunya kanu tatanen, nu sawahna eueuh saluran cai ukur ngarep-ngarep datangna hujan. Sabodaya ka daerah mana geuning teh hararese cai cenah. Ih. Ingat ayeuna mah, bawahan warung bandrek kampung Nangrang. Panjirinya mah, ih, ini waya walurat isan kucai, waya, ih, baik waya kumang longok atuh kadinya. Kabawahan jirinya susah kucai jemang. Nyari ke mani-mani baya mah, ayak tadi semodel tampian kitu. Atuh baru gau sumur, ayak jih ngajadaro kitu. Tapi pikun pakaya mah tidak ada sama sekali ho. Awa saluran cai pikun nyairan sawah kitu. Eh, ting mual ayah weh lah, sugan mah kitu. Mual ayah weh, waya. Ing mah jan sugan kitu. Kaduanya karunya jeung kana boga ieu. Kana boga balong jeung situ. Katilunya karunya kaya kecing, kecing saha cing. Oh, kana keur orokan. Teh, bener kana orokan utamana pisan mah. Karunya ka kapabangan teh. Lamun aya hujan teh. Tapi lamun aya hujan komo, lamun hujan teh peuting. Weyo, alah. Moal teu haneung. Sugan yang paling begil we lamun sang raja dan sang ratu kedatangan hujan moal teu haneung. Ampun Gusti si Berwes dewek di Bandungan sugan teh moal tuluy ngaco si Badul sia. Monggeus atuh. Teu aneh si eta mati ditu na mah ngahibur ka dewek meureun. Heuh si eta bener pisan abah. Lamun ieu ngigel teh mah minca kada tepakanang dede paduang pelakung cekoong gitu. Kajending disebut ngaco ai tujuan mah kaditu mah ngahibur tujuan hiburan tia. Tibatan rupana ngahibur atau hiburan akhirnya ngalegot jadi ngaco pan silung silung lain. Nyari nyuk mini ya si Sebul ngareret ka nyiruk mini mairan nuker mairan kopi kerjang pardi. Naon teh Mang Sebul? Nyaita, cik Mang Sebul dia mah yang buru-buru hujan.
Yang deing turun hujan, ari si amang nyarek ulah hujan gitu. Ari gitu? Nya, lamun hujan dek mang karunya. Karunya karu borga sawah, kegaringan. Karunya karu reknya syuhan, wucai. Karunya karu rek marani, wucai. Dari temani, untuk meroning ayah bulana. Tidu poe gening temani mah, bau cinggarong gitu. Bau mai badot, pang-pang napisan mah karunya ke pengantin. Coba lamun dibalik hujan, pan. Haneng. Dasar nu ebelnya. Nyeruk mini nengel kana tak-tak puluina ngoloyong asup ka kamar. Nyampurkeun ka nu keur ngahias kamar. Hampura dosa hirup saumur-umur. Ngagugulung-guguling. Teu waleh we dikukuncit ku budak cerik. Ampun teuing aing. Dupi tuang eyang Cios diangkira Kang Sep. Si sebua nanyakeun Akina Pardi. Cios. Kang kacun ka dieu? Poka harita teh para mitra. Mang Darta nemalanti heula. Kapan ieu eyangna si Ujang desa sebul? Mang Darta nunjuk ka Aki Jatma nu keur malenguk siga nunutan. Buset. Dik pun cenang teh ieu weh. Sugan deui eyangna Kang Asep. Aduh, jadi naha lamun ngomongkeun goreng we meureunnya? Geus moal henteu cecep sebul di kletrak we ku Aki. Aduh. Nya tuluy ngabejaan teh teh apa? Cepardi kitu jeung Mamang Abas. Cari cingwa, ikutung tinggalnya, kasih Asep. Asep sebul maksudnya, anyuh, ayo. Aki damang, Aki. Si sebul nyolongkrong ngajak sasalaman ke Aki Jatma. Ngarun usuhan tuh, ngadu jalu rekamanya, iya teh. Aki Jatma salah hati. Sama rukna si sebul sama para mitra sasalaman trek balik. Mau balik langsung dengan Aki kumadaman. Oh, syukur weh, hari muawa kabalik mada Aki, ge muawa kabalik. Isuk bareng jeung Aki. Aing geus ngarot aja nyalu. Weh, weh, aing mah aya weh, aing mah. Nah, kala aja jeung Iran ditanya ku kolot teh. Geus ngarot acan. Parantos Aki, nupi Aki parantos tuang. Nu, kibadaya umat ayeuna mah cara melakna ka kolot. Geus naon teh acan anu ditanyakeun teh? Aduh, teu puguh-puguh ngadol nanyakeun geus di ruang sagala. Engke di ruang masih siap risiko jor, geus ngajolor kakara di bang ruangkeun ku ilaing. Teu mah ngaja jendul keneh ditanyakeun geus di ruang, si selun sia. Aki Jatma salah reungeu. Atuh nu ngarariung di tengah imah seleserian kitu di Aki sebuah ngagik, si sebuah ngagik. Hanyuh, hanyuh nyanyipu aing aduh. Aing ngobrol jeung kolot aduh. Macak cangkel cari hame, cuy punten ah. Bada ngiring numila pakuannya siung. Si sebul ngarongkong para mitra. Dompet bako anu Mang Darta ngalaan saroko. Cekes ngahurungkeun bensin tului udud meni melenyun. Pantas ngaroko nama oi persis si gamai bahulai. Iyuh, tong soki hijau cumang. Meni temenang we batur ngajalan senang di imak. Coba leh digengerahkan majarkan yang persis si gamai bahulai. Lain kuring si gamai bahulai mah tapi bahulai gak kuring. Iyuh. Menyiur ya bako serbung hasil rokok diserbungkeun ka luhur harita para wargi. Jalu kita tadi Aki teh rek barang tanya ka ilaing euy. Ngan diinget-inget heula ku Aki sapa brek pok teh poho. Ari ayeuna kakara inget ari indung bapa ilaing rek ka dari moal cenah. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara indung bapa Najang Pardi. Kayalian pasasmita jeung Ibu Maryam dumeh ku Aki Jatma can katingali-katingali ti kamari. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara inung Bapa Najang Pardi tayalian pasasmita jeung Ibu Maryam dumeh ku Aki Jatma can katingali-tingali ti kamari. Teh Aki teh Majang Pardi nyarita rada tarik. Kumaha? Bang Dege teh acan kitu. Leres teh acan ki. Ngarek iraha atuh cenah. Batur mah kula warga Bonoroyo tiditi dia geus karumpul ngarariung. Ari ieu can nongol-nongol. Moal ka dieu kitu? Asa piraku anak rek kawin. Meni teu nunggulan anoman mah. Sedang dewek sakieu geus rarempuna bari jauh maksakeun ka dieu dibelaan tuna karayap kunang itu. Silih tungtun jeung si Nini. Basa kamari dia teh angku ilaing teh geuning. Apanan? Boga hayam jajangkar sasigi-sasigina ge. Dikekelek we ku si Nini dibawa ka dieu. Tananing Aki jeung Nini nya anu jadi injo. Peupeurihun mere duit atawa mere domba henteu. Da bugu teu boga bulu-buluna acan. Nyari nung bapa ilaing kasebut jelema nu teu kurang ku naon-naon.
menitik hadiah pisan. Sugan teu harari dang jelema dehnya. Geus puguh ka dewek jeung ka sinini kasebut inung bapana. Heuh. Bapa ilaing teh teu temong irung-irungna acan geus tilu lebaran. Boro-boro ngirimkeur munggah atawa mitrahan. Atawa munyungan ka kolot henteu ieu mah. Heuh aya ku teu sangka aing boga anak ngan si Sikina teh ngaran si Sasmita jadi kitu patut. Anak rek kawin ge meni teu daek datang. Keun wae jalu. Lamun poe ieu nepi ka poe isuk teu datang ka dieu, ku aki rek didatangan ka ditu. Rek digeleneng ku aki manyaan. Nah samalukna kumaha kitu ari jelema tamelar ka kolot. Joledar ka anak. Jajauheun kasebut anak rek kawin mere atuh ieu mah. Poh duitna, poh barangna. Numatak naon datang ka dieu atuh. Beriung mumpulung. Atuh barang bere pantas dah kanu jadi anak. Komo gitu manehna keur meujeuhna hurung nangtung siang leumpang. Keur meujeuhna hejo lemoh. Teu kurang ku hakaneun, teu kurang ku pake. Imah boro-boro kamere datang ge henteu. Keun tunggu sapoe deui isuk jalu. Lamun eueuh wae ku aki rek didatangan ka ditu. Kalawan moal asa-asa ku aki rek digeleneng jeung pamajikanana sakalian. Paduli teuing masing pamajikan anak deungeun ogéna. Aki jatma siga nu nafsu. Harita teh dumeh indung bapana Jang Pardi teu datang pisan. Atuh batina keur Pardi mah ngarasa era kunu nyaraksian. Dumeh akina nyarita kitu malah melenguk ka kawas beueuk meunang mabuk. Tuh acan we panginten aki, duh ka upami enjing mah moro dirapalan ka dieuna teh. Atuh enjing teh aya bae ka dieu sawios bilih anjeunna nuju aya wagelan atanapi Mang Darta teh kebat kaburu aki jatma nempas. Yah. Lamun isukan eueuh rek didatangan ku aki. Masa asa dicarekan ku aki manaha? Enjing kuinten ki? Abas mangiran. Naon nya isukan? Aki jatma ngarewet ka Abas. Sumun ibu Ramana Cepardi ka dieuna enjing panginten. Heuh, lamun isukan eueuh bae, ku aki rek didatangan deuleuh. Samalah ku aki rek tuluy diomongan. Sabab ngadege beja si Sasmita anak aki jadi barangasan. Tukang sahao kadua gaplok ka batur. Nah samarukna aki jeung si Nini atoh kitu boga anak kawas kitu. Daek nganyerikeun ka diri batur. Teu aki mah teu resep. Ngadengena ge kawas turunan jago we kawas turunan jawara. Sedang aki tingongkoak nepi ka unggul. Umur aki geus sabaraha taun nya Nini? Umur aki teh cing panghitungkeun ku jani. Aki jatma nyarita meni matak pikasirieun make nanyakeun umur sorangan ka batur. Lah nyaho teuing boro-boro bisa ngitung umur anjeun, umur kami ge teu kabilang. Eta lalasan si aki geus sabarapa puluh kitu. Geh, nyari si lenyen mah dieuweuh ka hideung anyaker. Macak naon heuh gaduh panghitungkeun ku nyani heuh. Lamun teu kerok mah umur aki teh aya kana 32 taun mah euy. Tah dina lakon umur 32 taun. Berkah aki teh can ngalaman pasia. Can ngalaman gelut. Jeung baru batur. Digulutan ku batur acan tong boroning jeung batur sanajan jeung sinini ge. Acan pasia acan gelut. Rumah saya kedang basa minggu tukang, aki kungsi jogol jeung si Nini. Samalah kungsi dicaritakeun ka si Jalu basa ka ditu. Ari pasalna gelut mah jogol jeung si Nini teu teu pira. Aki teh keur ka panggeng irung si Nini ka dincak ku aki. Heuh pira ge sakitu dincak irung teu nyaho teh si Nini keur hees. Aki jatma nyaritakeun jogol jeung si Nini. Kah menyata Nini karsih pamajikanana. Keur nu araya di tengah imah meni areak-eakan. Nyeung seurikeun obrol aki jatma. Sarerea ge seuri Brah Mitra. Komo barang si aki nyebutkeun tadi umurna 32 taun. Sedang ai 32 taun teh beureun 23 taun. Dihali si aki kitu. Samalah si Sebul mah meni babara katakan tuluy turun sabab boga pigaweun keneh di pipir imah. Keur nampolan pisuluhun. Harita kabeneran kadenge sora nu azan lohor atuh gancang mah ngawangkongan aki jatma dipegat ku aki Encon. Sebuah mangga itu kurang ngeleyeh katampian eta geuning parantos aya nu ajan. Cek aki Encon ngajak katampian bari nyekelan kana tuur aki jatma. Atuh ret aki jatma ngareret kalawana nyakeun. Aya naon ki baraya? Urang katampian sareng simkuring margi tos waktos dari depan lohor. Ayah, baru geus lohor ieu teh aduh. Nya mah asa tu geus teu karasana keur nyerelek waktu. Nya mah tuh euy barudak urang katampian sarerea. Aya masjid di dieu teh jalu. Aki jatma nguniang nangtung. Pok Mang Darta nemalan bari manehna ngorejat nangtung.
Aya aki itu paling kidul. Oh nyama tuh orang kacarai lah. Aki Jatma, aki Encon jeung nu sejena. Tarurun tului katampian, tapi katampianana sewang-sewangan sabab dirinya aya tilu tampian. Caina tinggolotor tina pancuran, jaba herang meninga gencelang. Naib jeung para petugas di kantor urusan agama geus nyampak kitu deui. Kula warga Mang Darta jeung sabagian tatanggana nu dareukeut geus ngarariung di tengah imah. Tayalian rek nyaraksian nyiruk mini kawin jeung Jang Pardi. Nugis dariuk ngareneng di singharepan ku Naib jeung ku para petugas sejen katut Mang Darta piwalieunana. Pok Naib mungaran tumanya ka Jang Pardi nu keur melenguk tungkul bangun lunguh naker. Kitu deui ka nyuruk mini tungkul. Jenengan Asep teh leres Pardi, leres. Dupi bade nikah teh ka saha? Ka nyuruk mini. Teu aya pertalian wargi ka nyuruk mini. Henteu. Parantos sabara kali nikah. Acan. Oh, jantan jajak kakeneh kumi gitunya. Uteh keneh gening picaro gente is. Naib ngahehe. Bade sabara kali nikah teh. Pokna bari neuteup. Sakali we. Tema Pardi bari mesem. Oh, mohon sakali we nikah mah nya. Tong palai dua tilu kali bari negela. Kitu keneh sareng bilih bosen. Jadi ti kitu hamur artos de dupi eus aja dengan eus. Naib malika nyi Rukmini. Rukmini, tema na laun jeungan rama saha? Darta, rama kandung? Muhun. Bade nikah teh ka saha eus teh? Ka Kang Pardi. Teu aya pertalian sadere ka Cep Pardi. Teu aya. Bade munut naon mah mas kawinna ka Kang Pardi teh? Artos. Sabaraha? Naib talete. 5 picis. Geuni-geuni irit mung 5 picis. Sanes munut 5 rupiah atuh. Naib heureuy gelenyu nyiruk mini imut 5 picis. 5 ketip mas kawin 5 ketip para mitra deh. Baheula. Jaman dengan duit ketip yang duit kencring atuh ya mas jana. Lalakon deh lain nu ayeuna mun lu sora mas kawin 5 juta. Mun teu 5 juta malah temajut nih, biasa cuma majut tuh ini. Harita para mitra sadaya. Cobi ieu naon awas eis kuisnya. Singkari kaos na supados kadangun ku sadayana. Tukeng harewosana ieu mah tangke nuju paduduan mangga bade tinggal rewos ge nya. Pokna atuh nyaraksian seleuseurian. Geus kitu nyiruk mini maca hiji catetan anu diasongkeun ku Naib eusina kieu. Abah, mugi abdi tikahkeun ka Kang Pardi disarengan ku karidoan Abah. Kalayan ngangge mas kawin ku artos nu ageungna 5 picis. Kitu eus. Eusina eta catetan nu dibaca ku Nyi Rukmini atuh Pok Mang Darta nemalan. Baheu Nyai Anaki. Abah rido lahir batin nikahkeun hidep ka Cep Pardi. Kalawan make mas kawin ku artos 5 picis dibayar kontan. Cik Mang Darta. Geus kitu mah Naib mapatah neula cara-cara kadua calon panganten. Sanggeus kahartieun prak Naib ngarapalan sakumaha mistina nurutkeun jalur hukum agama nepi ka rengsena. Alhamdulillah lancar teu aya halangan harungan naon-naon. Atuh satuluyna ditutup ku duaa, terus dua panganten semah sungkem. Kanu jadi kolot jeung kawargi-wargi nu aya di dinya. Dimimitian ka kolot aweweh heula. Harita Nyi Rukmini ngagukuk ceurik bari nyuuh kana lahunan indungna kitu di Jang Pardi. Gabruk Jang Pardi ngarangkul ka ninina bari hujan cimata. Atuh ninina ge sarua pada hujan cimata bari ngusapan sirah Jang Pardi. Jabati kitu ngaduakeun kilek Jang Pardi. Malika Aki Jatma tuluy sembah sungkem bari ceurik keneh. Alhamdulillah nuhun Gusti pun incu parantos halaman. Mugi diawetkeun jolohna we ageung milikna kalayan masih runtut trawuh cauyunan. Heuh, jalu didoakeun ku aki, didoakeun lahir batin sing gede hate. Sing bisa silih pihapekeun diri jeung nu jadi pamajikan, sing tawakal babakuna mah. Aki Jatma para mitra dina ngoding nyarita bari nyurusud ku cimata. Dipungkas ku niup mun-munan Jang Pardi. Koloyong Nyi Rukmini jeung Jang Pardi harita. Gesah katalian kula kirabi arasup ka kamar. Dua nana paungku-ungku cari. Babakuna Jang Pardi ngarasana langsa. Dumeh nu jadi inung bapa tega teu narungkulan pisan nu aya lintang tinyi Aminah Adina. Waktosna seueup para mitra.
Dwi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun nuhun, mangga wilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.